Jangan lupa di like dan subscribe channel kami agar bisa berlangganan dengan kami. Oh yes, no, okay, bye. Oh teh ang, mahal mah iunya ang, sepi, hidup selalu sepi. Mungkin mudah-mudahan ayah tamunya maha orang ini ya. Kenaon? Kengalamun, Kengalamun? Bulan ngalamun, wae atuh. Mungkin mantak stres. Ya kan ari rang damainya aku masih. Bulan ngalamun, wae pun loba duit, mangkal wae oge. Ari ayah, ari ogo mah da. Pira aku. Emang iya am, kadang-kadang mangkal, kadang-kadang penghasilan kadang-kadang 30, 25, pas sekali mayat teh kadang-kadang 5.000, 7.000. Pira aku ah. Iya, eta sok menang barahulu saputing. Kadang-kadang menang opat, menang opat hulu. Amun asup kabeh kumaha? Opat hulu. Iya. Atas bawah. Oh, suka teh soek. Moal soek kalah ngeuna di. Ngeuna ayo. Oh, gitu. Eta kumasih kisahna tadina. Tadina. Maksudnya kisah kumaha? Eta jadi ieu teh mangkal pertamana jadi bisa mangkal gitu. Ya kan jadi loba langganan gitu. Akibat kebutuhan kumasih. Oh iya. Kebutuhan kumasih jadi kadang-kadang kurang mangkal di Cikarang gitu ya, di Karawang, di Cikangkung, di Dengklok. Kadang-kadang aya tukang beca. Ke tukang beca kayak daekeun? Daek. Oh. Eta terus enak arek mangkal ka mana? Putih iya mah arek nempo topeng be arek nempo jaipongan sih ada dia. Oh jaipongan? Oh sok nyindir lah sok. Nyanyi. Oh sok. Bisa emang. Bisa. Coba yang nyaho. Maksudnya nyanyi nahan sih aja. Ya nahan lah dangdut ke. Oh dangdut. Arek rock ke. Rock. Oh. Tapi abdin bisa dangdut. Coba yang ada nge. Dangdut na anu ngunahun. Maksudnya dangdut na anu awewe apa anu lalaki. Ya nahan lah dangdut mah arek lalaki arek awewe. Coba bisa ente santong topeng we. Oh. Sok coba hayang nyaho buktikeun. Lagu ieu nya lagu suami kejam. Oh, ek suami kejam ke, ada kucing garong ke. Oh. Gitu. Sungguh kau suami yang kejam. Buset naon geuningan ya? Yang tiada berperasaan. Gusti, ngunaheun. Bila engkau marah, ieu yang jadi sasaran. Aku kau pukuli bagaikan seekor hewan. Gini ngenahan. Lepaskanlah aku, lepaskan. Aku tak tahan, ku tak tahan. Topnya ngenahan ya. Sesuka hatimu engkau menjatuhkan tangan. Asik. Jerit tangisku tiada engkau hiraukan. Asik. Ya, mendingan kita ge cicing, ngenahan banget. Oh, cicing kumaha ya? Udah kehidupan tuh selalu kesana kemari, udah hampa. Tapi maksudnya cicing dia cicing geus ngajedeg ulah nyanyi eta meni alabatan sora ieu kitu geuningan. Ya, tapi ngenahan sih. Tapi ari randa mah kumaha be anu kasebut kumaha be ah. Tapi alus eta tadi nyanyi jeung nyisinan beurit mah di sawah. Kajeun, penting mah kurang mah pokoknya. Pusing teh di rangda teh ah. Pira aku pusing. Ah jadi rangda di pelapor teh hese teh kieu geus kirang-kirang lain. Ah. Ya, orang mojok ieu ah. Mojok di mana? Ya di mana di sawah kayak di mana? Mah, bungi atol aing mah. Kajunting make baju neng. Atol, mojok di sawah mah. Batur di hotel ieu mah di sawah. Iya, aku kok ari keur berang-berang kieu mah kudu di sawah. Mending-mending kita buduk. Moal ieu aa nangtung ke neng langsung kieu. Embung ah. Sion uingna bisik ala ratul. Kamu sion bae geus prak mah ngun. Endol ah. Teu ah. Ih sege. Eta sorangan wae geuning bisa sok kan duaan si Depi. Ama si Depi. Iya nanti teh. Kagebot. Depi mah kan punya suami. Oh, punya suami. Tapi mah kan randa. Oh. Itu ngerotek heula neng asu man bari. Si Depi sih kan teh ngagebot. Mehna mah da mehna wariana getol mehna bisa memau gebotan mehna mah. Oh, gitu. Oh, tong didinya kebluk. Ari hayang we duit ka hayang eueuh. Ya aku mah tuh deh, orang mah dah kan, orang mah kan Nikita Nerjani pelak. Yo, waria gitu nanaon, jadi tukang rontogan. Ya tuh bisa. Yo, depan waria mau gede tanagana. Apa tanagana ya dua, wanita,
Wah iya. Wah, lamun ti peuting saha ngaranna? Tina. Tina. Lamun ti beurang? Rudi. Rudi. Alus satuh. Sok orang aya kitu lah nya. Nya mangga amang. Tadi amprok si Debi ngomong kareka dieu cenah. Oh, mohon mohon. Di antos ku abdi. Heeh, oh, urang aya kitu lah. Anuhun nya nya. Heeh. Tarokona ta isep tarokona ta. Anuhun aya nyungkeun. Heeh. Sok. Aya kitu aya. Oh, deui rokona. Heeh. Geus dahar we cangkangna nya. Heeh. Ai sok urang makatu lah. Ayeuna ka mana ya? Urang jalan-jalan di Ambarete di rumah. Irah mangkal le. Urang teu boga. Malam juga bisa. Sugat aya laki nyasap ka urang. Oh, hayu. Sugat si Bagong mah. Hayu. Kan si Bagong mah mainna beuki banci, mana mah? Emang beuki? Eh, si Acim beuki banci deh. Si Acim beuki. Lumayan sih nih, misalkan orang di Ewong 5.000 10 baraha 100.000. Tah, orang majang nih, meli-meli bakso nih, alias bakso. Aku akan main, orang beli nilan ah. Aku suka nilan lelaki. Kan lelaki mana bah di jalan kokosodan, gogoleran. Ah, nilan lelaki nilan ah. Gan makan santai lempang di cekat cekat. Hangko hamisi curalo ilmi kehitu cupalo ke mana wae? Ayo wae. Masih mana mane? Oh, tas ulin. Orang muni capek nungguan mane. Cina ngomong namanya terus ngewong urang teh datang. Oh. Gini enak mana yang datang-datang kemana wae. Eta anu handap meninggus ngalutikan wae enak mah. Eta mana meninggus kuru awak mana. Urang kangen sama mana kunaon. Di kuras wae. Kusah kurang? Oh. Aduh, berarti aku nafsu dong sama kamu. Jangan. Aku udah hamil kan sama kamu. Coba lihat. Ulah. Terus kamu itu enak, enak kemana mana di mana? Orang cicing di itu ya nama kita di... ngadanya tinggis panen? Oh panen pas ngasak, orang kuling ngasak gue kuling ngeprik di sawah nah gue yang penting mamanya udah ngarampok kaji ngarampok oge kaji ngarampok nenong orang kaji ngarampok sesong orang anu penting mas antok kanya hoan nyahun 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 maksudnya gitu orang mah supaya mana kak imate puting-puting amun hayang ngewong ka orang amun hayang ngewos ka orang mana kudu nama gitu. Pusing-pusing mana Kak Ima? Kurang enak buka kabogo. Saha? Nu anyar. Saha kabogo mana? Ngarana Ike. Oh, orang mana si Ike? Orang Baregbeg. Tolong kamu jangan nyakitin aku. Kan akunya udah bosan sama kamu. Apa-apa geus diewongan wae mending geus bosan mana ka urang? Anu bener. Stop. Di mana buah berenuk ini yang berenuk ya di kebun meni oh meni arese kau segararing buah berenuk kita kemana ya tak kita ngasa kita kenaun yang buah berenuk